Luhur mah kuari keur acak-acakan. Malah geus ah mun dicaritakeun mah rempan. Mantak urang mandingan mawas diri masing-masing mendekatkan diri ka Gusti Allah lantaran di luar negeri Baghdad kos di urang awalna. Syria kos di urang awalna. Yaman kos di urang awalna. Turki kos di urang awalna. Mentak para ulama dikumpulkan sedunia untuk memecahkan Indonesia lantaran Indonesia tegas di ujung tanduk. Mentak kurang sing loba ngadoa, khawatir lain dalagaan. Tetap kurang mah ngadoa nak mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. Orang namun dari tekan salamat mah gampang. Gampang. Tapi lamun orang nyeritakan per provinsi kuari Inggris. Per provinsi Inggris. Nyeritakan salamat mah mudah-mudahan amin. Mudah-mudahan salamat amin. Tapi di luar iya kapan lo bajasa. Provinsi-provinsi. Ah aduh hese nyeritakan lah. Modal poso dan lain-lain sebagainya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu teu aya deui nu dicaritakeun iwalti haul akbar, terutama haul Ki Awiyan, sakaligus nyaritakeun tentang masjid nu alhamdulillah saat ieu masjid geus mentereng dibangun sedemikian rupa lain teu anyar ngan tukang basna leungeuna kurang lalempeng. Jadi kos dialah bentukna. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ieu ciri kampung kumaha masjidna. Ketika masjidna kokoh berarti iman urang dinya kokoh. Ketika masjid eta teu kokoh maka iman eta kurang kokoh. Aya nu unik eutik ye. Dibayah, dibayah. Aya pabrik semen Cina, semen merah putih. Eta teh karyawana dikirim di Cina kabeh. Kaje urusannya na. Tetapi hal-hal lain mengerikan. Kaje teman, urusanana negara. Urang mangan sakarang membandang zohirna bae di jerona. Konflik negara. Ieu pabrik belah dia diurug sisi laut. Diurug. Asal geus diurug taneuh eueuh bae. Asal geus diurug taneuh eueuh. Geus puluhan, puluhan truk, bahkan ratusan truk asal geus rata ke eueuh. Taneuh. Kuari muncul aya batu. Bentuknya kos masjid. Si batu bentuknya kos masjid. Ternyata didinya teh dipakai musyawarah sadunia. Musyawarah sadunia didinya teh. Ki Nur Jaya mah teu kaajab. Mencet sapi bae nama bagianna. Aji Pandin teh jeung mah. Bagian yen samin bae. Sedengkeun cakolot. Di mana-mana pulau cangkir di mana geus rata awas. Kadua di mana bayah geus kadatangan ku orang asing awas. Ieu kuari geus aya kajadian model kos kitu. Nah ieu mah kulama henteu rek nanaon, henteu sama sakali henteu. Endeuk ge kulama ngabejaan nu can kawin gara kawin. Sakitu doang. Besi kaburu. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu orang kumpul merenung ke alam akhirat
untung jelema nu geus maot ku urang dihadiahan, ku urang dipatehahan, tetapi ragap diri urang ketika urang maot, anak urang bakal matehahan urang moal, tatangga urang bakal matehahan urang moal, sedengken di jero kubur bae teu butuh jeruk, teu butuh apel, teu butuh korma. Nu dibutuhkeun adalah titiis-titiis kiriman anu hariup di luhur. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, masjid sebagai tanda kekuatan iman jeung urang lamun ningali tempat-tempat teh urang sadar ningali lapangan cek pikiran urang, oh paranti main bola, ningali balai desa, oh paranti ngebenerkeun SPPT, ningali polsek, oh paranti tempat setan, udah gitu kan. Begitu ningali masjid, masya Allah, paranti main gaple, nyawan kami ke masjid ya, karbadak masjid mah al masjidu baitu taqiyin, masjid adalah imahna jelema nu tararakwa. Asal jelema manis leuleus bae hatena, haju bae asup ka masjid. Lamun can leuleus moal daekeun, moal daekeun. Lamun jelema happy-happy bae nyandung can dicarekan ku nu kolot, moal daekeun ka masjid. Lasal nu kolot geus carekan we haju bae ngadapang we ni masjid. Di masjid kula ge eta aya jelema ngahape bae bari ngedeng. Kula mah teu engah. Asal kula salat nya ngahape, asal salat ngahape. Kabelah dieu ku sering nanya ka ieu, eta si jelema bari nangkara kok ngahape bae kuna. Nyaduk ge. Oh, paingan. Berarti hubungan jeung ngora. Di masjid. Jelema eleh main di Cilongok, mah di Cilongok bae. Beok kabeh eleh ka masjid kieu. Asal kula liwat ka masjid ngan aya, asal kula nanya di eta sih eleh main cenah kiai. Oh ya heeh. Bu masjid aing pake lelecehan kitu budak. Tapi antepkeun. Antepkeun daripada nya nangun sulungkeun ka sumur dibandingkan ka masjid. Ieu ge asalna ieu masjid kos kitu ieu tipena ieu. Tipe bangsa eleh main ka dieu. Heeh, pelarian anu nyandung diserekan ka dieu. Masalah geus. Iya masjid lain lalagaan ya. Nikmat nuwandak watak tafalallah. Allah nanggung. Man kana baituhu al masjida kajelma anu imahna masjid. Masjid baituku litakiyin. Imah setiap jelma nu takwa jin Allah nanggung. Kajelma nu imahna masjid. Ditanggung ku Gusti Allah. Lamun urang geus memiliki masjid berarti urang teh geus asup ka imah Allah. Lamun urang geus memiliki masjid, urang geus asup ka imah Allah. Ku Allah dijamin setiap jelema anu imahna masjid dijamin ku Gusti Allah. Jamin tina naon? Ieu nu untungna yeuh, minarwah wal jawaz ilas sirat, minas sirat ilal jannah. Dijamin ku Gusti Allah tina kasenangan, rahmat jeung nu paling indah adalah liwat di jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Ieu masjid. Ieu leutik we ieu masjid tapi tanagana gede jasa. Diisian ku lembur ieu asana moal, moal, moal naon kitu ngaranna? Moal mahi, moal pinu, moal mahi. Moal muat. Masjidna leutik kampungna gede tapi tanagana gede. Lain cakula tapi cakanjing Nabi tanagana lain lalagaan. Wa takaffalallahu man kana baituhu almasjida. Allah nanggung jawab ka jelema anu imahna masjid ditanggung minar rawahi warahmati wassirat waljawaz minasirat ilal jannah. Gugusi Allah ditanggung senang, ditanggung rahmat, ditanggung jaga di akhirat liwat di jembatan Siratal Mustaqim menuju surga. Lamun urang dedeleuan mata urang salah ieu ya masjid kos kieu amat tapi maknana bakal nyebrangkeun urang dieu tiblah dieu neraka ka sorga. Ya Allah, ieu lain lalagaan dia. Cak anjing Nabi eta mah ditanggung jawab yang nyebrangkeun jelema ti dieu ka ditu ka sorga.
Nah, urang dieu nu kamari nempelkeun cat, eta geus meuli tiket. Mantep geus pokona wae cat tadi dia ye. Aduh, anu kamari meuli paku, wah geus mantep. Alah cenah ieu mah urang dieu mah kamari teh ngan syukur sabagian encan, kuari encan kabagian. Aya nu loba kene nu encan mere kumpulkeun bikin ka Haji Jaya kena kawin deui. Tayilin lalaga di tanagana gede jasa dan mantak. Urang setiap neuleu masjid, urang mah neuleuna ku mata ieu bae. Bagus amat, jore amat, gede amat, leutik amat. Tapi lamun urang ningali ku mata ieu, ieu teh Allah nanggung jawab ngaberangkatkeun urang nyebrang jembatan Shiratal Mustaqim menuju surga. Sadajan leutik masjid, mudah-mudahan urang dieu kabehan kejaga dipuatkeun ka dieu. Nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim salamet. Sehingga urang dieu kabehan bisa nyebrang melalui masjid ieu salamet kabeh menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Di lain tempat masjid sarua bae. Yu urang ropea masjid sing hade. Ulah-ulah ngabanguna aya kotoran di masjid kemudian dipiceun eta teh geus termasuk tiket ka sorga. Miceun kotoranana doa, miceun kotoran tiket ka sorga. Nu kamari teu kabagian ngabangun masjid deuleukeun mun aya kotok ngising geugeran. Mun eueuh bae kotok-kotok urang gadenyakeun ngising sia. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah urang nu mantak daek diukieu ge urang hayang salamet. Adapun fasilitas menuju kasalametan aya di diri urang. Sakumaha urang deuk diangkat jadi wali ku Gusti Allah, ulah neangan nu eueuh fasilitas jang wali aya di diri urang. Napakuran mata urang bisa jadi wali, napakuran ceuli urang bisa jadi wali. Dina harti fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang ialah jang menuju jadi menuju neangan menuju mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Cuman ngutak-ngatikna hungkul nu kudu aya nu nuduhkeun. Kitulah para jamaah, deuk menuju deuk neangan ridho Allah fasilitas nu aya di urang. Ketika urang dibere harta eta teh fasilitas jang menuju ridho Allah. Dibere ku Gusti Allah, urang teh dibere fasilitas meureun, urang dibere tanaga gede jang babantu neangan ridho Allah melalui tanaga. Mun urang ngebahas kos kitu sesuai jeung pembahasan Imam Ghazali panjang, sakabeh fasilitas nu aya di awak urang ieu teh bisa ku urang ditafakuran untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dihente-hente ge urang hirup jelas bakal maot. Paeh teh pasti jasa. Teu kudu diceramahan. Lantaran nu kasaksian ku urang, ma urang, bapa kolot urang, ma kolot urang, tatangga kadang anak, kadang incu urang geus maot ti heula. Nu kuari disebutan almarhum almarhumah al-Fatihah, almarhum al-Fatihah, almarhumah al-Fatihah, engke mah Kiai Haji Nurjaya al-Fatihah. Pasti eta. Kos kitu bakal Kiai Haji Hamid al-Fatihah pasti. Eta mah bagus dipatehah. RT sebodo. Teu dipatehah. Hayu dipatehah mah inget ka Gus Dur. Allahu yarham Gus Dur ketika ditanya, Gus yang paling diinginkan oleh Gus apa sih? Baik dikala jadi presiden atau setelah lengser jadi presiden.
Tidak ada lain yang saya inginkan adalah ketika saya wafat, istri, anak, teman-teman dan sekitarnya mengirimkan Fatihah buat saya. Etalah hebatnya Gus Dur. Mun cek omong urang mah eueuh deui dipake ka hayang iwati mun geus maot jelema maraca Fatihah jangnyana. Dikabul ku Gusti Allah, datang ka kuari. Jelema berduyun-duyun zarah matehahan Gus Dur baik nu langsung dirinya maupun di pondok-pondok pesantren di mana bae para muhibin-muhibinna. Kidur Jaya mun maot can pugu. Paling kebo nu pateha sapi. Komo ieu mah ieu. Wallahu alam. Kidur Jaya onom anak lo mah pastilah pateha. Ayam murid 2, 3, 4, 10 ayah pateha. Ayo anak nage tek mampus. Karyawan itu dibayar-bayar mal matehaan. Malah nyumpahan. Iba ragap diri urang. Mun urang maot. Almarhum Ki Awian. Tenyaho urang mana kahirupan anakku maha masantrena di mana tenyaho. Ajunanya kakula cina kumakia tu aing deui urang Cilongo. Sia urang dia tenyaho. Tapi aing tenyaho. Kunaon nanya ka aing? Ta, eta bahasa Bandung ta. Asal aing be Bandung. Ternyata horeng ieu teh asal nama jelema anu tukang maling. Asli nama pamalingan Ki Auyat teh. Tuh. Asli nama eta. Lubatak ieu Ki Awian aslina garong tapi dipatehahan tah maning jara di garong. Kini dipatehan Kiai Nur Jaya macan bugu dipatehan, Kiai Awian mah garong dipatehan. Maning mana Kiai maot teh dipatehan, garong dipatehan, maning mana? Toh dasar garong kabeh. Kula dek nanya, lamun aya jelema di bulan Ramadan maca Quran tamat sabulan Ramadan nu bebeja ka kula aya nu 10 kali. Aya nu 7 kali, luar biasa. Aya nu 5 kali. Nu diajak ku kula ge ieu tah tadi teh, kula disangka sakali ge teu tamat. Asal digerokeun sahur. Sukula digarokkan sahur. Dek, ya terus di ngaran nama nanti yang dikata. Tanya ya. Wih, kereta darus. Hebat. Asal geus beres, bayangin orang ngedeng deh orang itu. Asal kadengin ada doa. Kayak sukuti digarokkan deh. Dek, ih getol amat teh kana teh. Lain nanya ka pamajikanna, emang eta getol belum? Bah di mana? Eta ai di HP digerokeun nyanangan. Eta mah supaya ku kiai ka nyahoan eta bae pajar. Parenganan kakula mah bisa nipu ka Allah mah ngagocek-gocek awas nah. Emang Maradona. Aya nu tamat 2 kali. Aya nu tamat sakali. Hebat. Aya nu setengah. Teu kuat heuay deui. Aya nu ngan dicekel doang teu Quran dibuka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul alim. Kuari, ge kuari. Quran, wallahu alam di mana?
Ulama dek nanya, aya jelema tamat deui Al-Qur'anul Karim dibaca rapih macana. Makharijul hurufna ngaji nage di badu salam. Badu salam nage eleh. Badu salam mah tingkat nasionalnya, nama tingkat planet. Alah hebat mah. Geus pokona mah anu ngelehkeun. Hebat jasa. Nah iya hebat jasa. Tapi teu berubah-berubah hirupna. Quran tamat ngridit terus. Quran tamat nonton TV terus. Quran tamat main gaple terus. Quran tamat si mbak dibonceng dicolok terus. Dibandingkeun jeung anu ngansa ayat doang maca Qur'anna tapi nyelusup ka jero hate. Cerik merenung. Asa nyangkrung ayat di jero hate saayat. Berubahlah. Nu tatadina jadi garong, tatadina jadi pamalingan. Tata dina jadi duga ala kuari bener-bener nuturkeun aturan ulama. Soleh yana. Maningan utamat baik tah terus-terusan tapi oh perubahan. Maningan nusa ayat tapi berubah. Maning mana? Ieu mah nya teu maca. Sa ayatnya teu asup. Pamustungan ieu mah ya. Atau teman lu tadi bata berubah ke tamat Quran deres tamat berubah ke ayat nilai nak hari ini mah tamat nte saayat nte berubah nte parah ya. Tadi ke di mobil terus ngomong baik dua anta jeng itu sa mobil jeng kula wani di harapan kula ke kiai udah dipakai kayang cenai waktu nyandung anak buah parah didaftarkan ke Kinur Jaya ku aing tuh mantap kula osok lalaunan ngaji ayo malam Salasa Ki Wahab Ki Hamid Kinur Jaya Kiai dicaringin teh sakara lan bedi jeung nu lain-lainna lalaunan budak detik teu meunang ku kula budak ngora teu meunang awewe ulah. Ini mengaji khusus nukarol utereh pareh, tereh pareh begitu tak. Menang karolot, lalauna. Itu ya jangan jang mikiran diri orang pamere Allah ndek digunakan supaya mengkerucut pakenangan ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang kumpul di dieu mudah-mudahan dicatet ku malaikat dijadikeun sebagai saksi bahwa urang cinta Allah Subhanahu wa taala, bahwa urang cinta Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa urang cinta para aulia Allah, cinta syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah dicekapkeun sakieu nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna.